Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah nu maha welas tur maha asih teu pernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanya ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para asatidah, kori-koriah, mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, miwa santri, hormateun simkuring, guruwaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lembur, bapak kades kadus, RWRT, BPD Lebe, tur LPMD, ibu, bapak sadaya, nu lenggah linggih dina ieu patempatan, kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang jawabanana hayang untung. Lamun rugi mah beak. Mun ngobrol jeung tukang tani kunaon make jeung tani jawabanana teh hayang hasil. Tah hari ieu judulna pengajian sebenarnya pengajian hayang naon. Oh cek bibir mah hayang ilmu ngan cek hate mah da hayang lalajo urang. Lamun bener ibu harayang boga ilmu geratanya awak sorangan. Lamun Allah mekeun ilmu ka awak urang kira-kira ieu awak sanggupeun moal. Da boro-boro atuh. Lamun ilmu ku Allah dititipkeun ka awak urang kira-kira ieu awak sanggup moal. Da loba jelema masantren luhur sakola luhur beak sawah beak naon pajarkeun teh hayang ilmu tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna berarti ilmu teu cocok jeung dirina. Weh. Sabab nu ngaran ilmu mah al ilmu nur, ilmu teh kudu jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti orang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah baroga ilmu dah hirup mah parawek wae atuh. Kabeh ge arapal ilmu tah hajud ngan ditoong tina kiceup kieu kiceup beuki hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha pedit anger. Kabeh ge apal ibu cukang lantaran kasawarga teh patuh tunduk kanu jadi salaki geuning duit leutik popoloto. Kabeh oge ararapal jeung dulur teh kudu akur jeung tatangga teh tong pasea tapi naha sakapeung ustad ge sok parasea. Berarti boga ilmu tapi teu jadi cahaya akhirna si eta kasiksa ku ilmu eta sorangan. Matak anu pinter teh ulah eleh ku nu bodoh jeung nu bodoh dihijikeun osok pasea tara nah rumasa kana kabodohan. Coba nu pinter jeung nu pinter hijikeun dogdag. Matak hakikat ilmu teh geuninganan al ilmu nur kudu jadi cahaya. Di mana cahaya ilmu? Tempatna dina qalbun salimun, dina hate nu bersih. Lamun jelema bodoh tapi saban geureuh ka batur, tah saban geureuh teh artina rudet hate. Keur mah bodoh saban geureuh komo pinter moal teu ngaleyak. Mata ku Allah teh dititipkeun ilmu ka jelema nu kotor hate mah. Naha Allah mah uninga kana rasikona. Bodoh wae ngahina batur, komo pinter moal teu nyasaak deuri batur. Sangsara wae adigung komo beunghar, moal teu gunung dihakan. Mata kunci nu ngaran kahirupan mah gumantung hate sagala-gala oge. Mata nu ngaran ilmu teh punten nu ngaran ilmu lain robah tiung jeung bajuna. Nu ngaran ilmu mah kudu robah eusi hatena. Ari tiung saragam baju saragam da percuma lamun hate teu saragam. Tiung saragam, baju saragam, tah saragamkeun eusi hate, kudu ngarti, kudu surti, kudu wawuh, kudu nyaho. Urang agama Islam kudu apal migawe dina eta keislaman. Ulah monyet ngagugulung kalapa, ari nyahoeun kalapa di jerona aya kalapa teu nyaho cara mukana. Urang ge agama Islam tapi teu apal di mana siki Islamna. Mana bukti umat Islam gurger wae, pasea wae, ngaledek wae, ngahina wae. Di mana Islam nu sabenerna? Wow.
Bari maranehanana nu kitu teh. Matak bahasana ge ilmu teh kudu bisa nepi ka mesek. Pesek gerasok ilmu teh. Matak baju saragam, tiung saragam, tah antelkeun kana hate sing saragam. Ulah tiung saragam, baju saragam, hate teh saragam, pan saragam gatur ge diomongkeun can lunas tuh. Da hate nu teu saragam. Matak hayu urang saragamkeun eusi hate. Kolbun salimun tah hate nu bersih teh kitu, lamun ilmu cicing di jelema nu bersih hate, da beuki luhur ilmu teh atuh beuki tawadu hirupna teh. Teu hayang dihargaan da bisi eueuh hargaeun, teu hayang dihormat da bisi eueuh hormateun, teu hayang dipuji da bisi eueuh pujieun. Ieu mah nu baroga ilmu teh yey, malak cangkengna kelek asa aing pang akangna. Naon kitu? Justru ilmu teh kudu nyetak isi hate, ta ilmu kudu nyetak isi hate. Ngarah naon eta ilmu kudu nyetak isi hate supaya kolbun salimun, supaya bersih hate. Sok luhur ilmu ngan kudu luhur budi basa, ulah luhur ilmu tapi ka batur ngaragrageun darajat, ngahina batur ngaledek batur, gerateangan kitab nu mana nu kudu ngahina antar sasama. Wow. Euna ieu ceramah teh bega unut-unutan. Harta cicing di jelema anu alus hate, pan bagja harta nyamperkeun jelema anu alus hate, yatim katulung, miskin kabantu, jompo kapangomeankeun imahna. Harta cicing di jelema anu alus hate. Coba lamun harta caricing di jelema anu kotor hate, beuki luhur hartana beuki adigu. Kongkorong papanjang-panjang, lempang dongko, gelang ti dieu nepi ka dieu borobot hayu urang pangaosan aral dah. Sing sadar ku eta harta, sehingga harta ge kudu bareng jeung ilmu. Lamun harta bareng jeung ilmu, bareng jeung hate nu alus, tanya urang boga harta, boga, nah yatim diantep. Entong karunya ka yatim, entong karunya ka miskin, entong karunya ka jompo, da sidik geus jompona, geus sidik geus yatimna, geus sidik miskinna, tah nu kudu karunya mah ka urang. Nah dititipan harta nepi ka embung merekna. Aduh, ai ieu mah karunya ka batur, ari awak teu dipi karunya. Lieur karunyanya ieu budak yatim lain ku karunya bere iroh nu kudu dipi karunya mah awak urang. Nah urang dititipan harta nepi ka teu bisa barang bere karunya ieu hate bener. Matak bener tangtukeun hirup teh kolbun salimun, jelema darajatna punten lainna harta, lainna bana, lainna ilmu, lainna pangkat, lainna jabatan. Darajat manusia mah gumantung eusi hate nu sabenerna. Rambut gondrong bukan pembohong, dihina tara ngalawan, keun bae geuning eta aya kamuliaan. Rambut gondrong bukan pembohong, dihina tara ngalawan, dihina teu ngalawan nyumputkeun kamuliaan di balik hinaan. Tapi jasna mahal, dasi mahal, baju alus, jabatan luhur, sapatu mahal, gaji gede, ari hak rakyat leutik dipaling, nu kitu mah bangsat. Aduh, mata kurang tetong nyumput dina saragam alus atuh geratanya hate. Ulah ari baju mulia, ari hate rudet. Ari gamis ngangsar ibu teh, ari tiung ngaguyupuk kana gosip beuki. Popolotot ka salaki teu kaur batur nyeun kagorengan, bibir galing ngagoreng batur, na teu izin eta ku gamis. Mulia luarna, rudet jerona, artina kamuliaan luar teh keur nyumputkeun kahinaan nu di luar. Talung keneh nu kahiji mulia hina luarna keur nyumputkeun kamuliaan nu di jero. Nya ai sampurna mah alus luar alus jero ngan teuing. Goreng patut jelema teh beungeutna hideung tapi someah. Deuh lucu teh. Gulis, glowing, ngan asem pamatuk. Tanya geresokna gerhana eta kitu maneh neangan jodoh nu kumaha. Nah talung nu goreng bari amis budi embung. Hayang nu sampurna, nu kumaha nu sampurna nya glowing nya amis budi. Mata kuring ge datang ka dieu pan kitu engke teh ngarah jadi gosip. Datang ka dieu Bapak Damang, Ibu sehat punten abdi ngalangkung. Geunah teh nempot teh bubar ti dieu pan ibu bakal ngabeja-beja resep heueuh ka ustadna namanya kasepnya amis budi. Pemeureun gitu ge. Manusia teh gumantung eusi hate. Matak eusian atuh ku ilmu eta hate teh sehingga jelema mun apal ilmu kudu apal eusi hate. Grasok da ibu teh ibarat imah. Limun imah ngebul sapukeun.
Di imah bala beresihan, di imah belebuk empel, ngarah naon butuh imah nu bersih, ngarah betah. Ngarah naon butuh hati nu bersih, ngarah tenang. Kartos tah tenang nah hati teh kunaon ku ilmu wawuh kana diri, ibu nyaho kana ilmu sing wawuh kana hati ibu. Yen urang teh goreng teu baleg teu ecrek pedit ngalunyak ngahina wae batur osok pedit kumed mere ge hese cap jahe buntut kasiran, wah tek-tek bengek teu ku hanteu araya kabeh. Ku ilmu teh kaoncoran jadi leungit perkara kitu, sirik eueuh pidik eueuh geuleuh eueuh rujit eueuh cua eueuh. Tah ilmu teh ngempur cahaya di mana dina akhlakna. Lainnya mah garableg ilmu pakai pasya atau boro-boro ngelmuan batur diri nage poek kata. Tuh, bener cenah bener. Buah saha nu kitu teh deui. Ieu tah hatena. Mata lamun ilmu geus cicing dina hate tah hampura. Pan ilmu teh dibagi opat, hiji ilmu cicingna jasad, dua ilmu cicingna hate, tilu ilmu cicingna rasa, kaopat ilmu teh cicingna wujud. Ilmu cicing dina jasad tempatna dina sirah jeung bibir. Ibu teh masantren, ibu teh sakola, menang ilmu ti guru, poe isuk bejakeun deui ka batur, eta mah ngaranna beja di beja-beja. Da ari ilmu mah beja pigawe tuluy bejakeun. Nu ngabejakeunana lain bibirna, tah nu ngabejakeun teh gawena. Lamun ilmu di beja-beja persis saperti budak SD. Budak SD tanya 5 juta tambah 2 juta 7 juta, gablegen teu duitna. Urang teh ngapalkeun dalil zakat, dalil infak, dalil sedekah, nah jeung gebro sedekahna, nah gebro jeung zakatna henteu SD teteh. Allah. Kuat ungek-ungekan, kade isuk jug maneh SD ulah. Mata kerag-rageun atuh ilmu teh kana hate, ngarah matri dina diri. Lamun ilmu geus cicingna hate, al haya'u minal iman. Beuki luhur ilmu, beuki era ku eta ilmu. Naha make jeung era, sieun luhur ilmu teu luhur perilaku. Kade cicing kudu ulah nunutan ngadengekeun ceramah kieu mah. Luhur ilmu teh kudu dituturkeun ku luhur perilaku. Ulah ai ka Allah sujud, ari makhluk Allah dihinakeun. Cicing ari ka Allah ngamulyakeun, ari makhluk Allah dihinakeun. Pan eta teh makhluk Allah, nu nyiptakeun adalah Allah. Urang sujud ka Allah, ngamulyakeun Allah, tapi naha makhlukna dihina. Jalma nu ngahina makhluk Allah sarua aja ngahina nu ngadamelna. Allah nyiptakeun manusia lain keur hinaeun sanajan si eta hina, tong bijil hinaan ti urang. Naha batur hina urang ge leuwih. Saban-saban jelema nu sok ngahina batur keur nempokeun hatena anu ngewa ka sasama dina hirupna. Wah. Kumaha karaos ku ceramah kieu unggeuk teh kunaon teh? Aduh, karasa euy nya. Bener ya. Gerasok budak ibu dihina ku batur genah teu? Tuh, geuning padahal nu dihina budak, nah ibu nu ngamuk. Tuh, apaan ibu nu ngaborosotkeunana? Tak ayeuna Allah anu nyiptakeun, makhluk Allah dihinakeun ku urang. Urang ciptaan Allah, itu ge ciptaan Allah. Nah make jeung kudu silih hina kana ciptaanana. Udah eta doraka, urusan doraka mah batur mah nemrak, tak ieu mah dorakana teh pinter nyumput. Sehingga katempona teh soleh. Geus ditiung, geus digamis, aduh da ibu urang di masoroleh. Nalika batur nyebut geulis ka ibu kade ulah legeg, sabab batur teh karek nempo beungeut ibu. Tah salaki ibu nu leuwih apal, geulis tapak borok ge pan 70. Saban kertas aya titik warna hiji, tong sok lalajo titikna, aya warna bodas nu lainna. Satiaban jelema bener pernah salah, saban jelema salah ge pernah bener. Kunaon batur nemrak dina kasalahan, kapangi. Tah urang mah lain teu boga salah, ngan pinter teuing nyumput. Jadi we teu kapangi. Gerasok inget-inget saha ibu Bahera nu keur parawan nu bedegong teh geuning. Anu lalajo calung pasarung-sarung jeung jalu ai kawin jeung nu sejen geuning saha tah? Gerasok bapak inget-inget bapak inget-inget ulah legeg pedah urang ayeuna geus kieu. Baheula gerasok inget geus dipupus asan dosa baheula. Gerasok bapak inget-inget saha tah nu nolol tina janela imbahrana rek dipeletok ku hancip teh. Tuh zaman Darso cek gini kita inget eta sok jeung saha ibu. Jadi urang tong ngahakiman dosa batur. Urang tong nyimpulkeun perkara nu katempo.
urang ge tong nyimpulkeun perkara nu kadengi tapi simpulkeun menu karasa tak ieu na gerhana ceramah kadengi tong nyimpulkeun alus sabab ibu can ngarasakeun kaalusan kuring kaharti ibu pan bapak ge baheula nyimpulkeun wah pamajikan urang mah euy geulis prung we nikah rudat geuning pa ayeuna Ramadan karek tanggal hiji geus dogdag mengpeung tanggal hiji meuli baju teh ayeuna engke mah nya macet nya panas tuh baheula papan bapak katipu ku beungeutna marah mae someah daredeh alus budia de basa prung we nikah ditoel ge ngajedog gitu kapangi matak tong nyimpulkeun nu kadengi tong nyimpulkeun nu katempo simpulkeun mah nu karasa matak ladang ilmu teh pertanyaanana karasaeun ilmu urang ku dulur karasaeun ilmu urang ku batur karasaeun ilmu urang ku tatangga punten ilmu urang boro-boro ku batur hate jeung bibir urang ge keur mumusuhan arek dibongkar hate ibu jeung awak hate ibu jeung bibir ibu keur mumusuhan arek sok cek ilmu subhanallah maha suci Gusti Allah nah hate kotor dikukut cek ilmu subhanallah maha suci Gusti Allah nah hate kotor dikukut tuh ieu bibir jeung hate teh teu nyekrup teu saragam matak samemeh ngomongkeun damai ka batur dameikeun heula awak sorangan antara ucapan tekad lampah perbuatan mun geus damai teu kudu ngomong batur ge nurutan ieu mah ai ka batur kudu bager sorangan pedit ngaco nu kitu patut teh aduh kenah bisi kasiniran mending balik gitu oh moal cenah can dipoto aja. Pan lamun bener cek bibir subhanallah teh maha suci Gusti Allah eta teh nu diomongkeun teh Allah bener Bu heuh nah hate jadi lain jeung Allah lamun cek bibir Allah nah hate ge kudu Allah ucapan kudu Allah perbuatan ge kudu Allah ieu mah dina bibir Allah aya boga harta jadi pedit nah nu pedit masih korun lain Allah bibir we Allah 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 tapi tatangga sangsara diantep batur bingung teu ditulung yatim diarantep nu lapar pek bae bibir Allah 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 mana ieu teh cicing kudu nepi ka ngarti ieu dan nu kieu mah jarang nu nerangkeun atuh karena nepi ka ungeuk ieu cinta nabi bibir mah ketika ibu nyebutkeun Allah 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 sing wawuh Allah nu mana Allah nu nyaahan Allah nu asihan Allah nu dedehan Allah nu lembut Allah nu maha hampura Allah nu maha pemberi tah tuturkeun ku hate Allah tuturkeun eta sifatna nyaahan asihan dedehan lembut asa hampura tah eta nyakrup antara Allah cek bibirna jeung Allah cek hatena ieu mah bibir Allah-Allahan boga harta pedit baeud wae geuleuh ka batur rujit ka batur Allah nu mana kahartos matak man aropa nafsahu pakon aropa robahu wawuh atuh ka Allah kanu disebut teh kudu wawuh ibarat ibu nyebut nana gerhana pan ari wawuh mangeunah nana mana eta nu penceramah lol kuring nana tuh nah wawuh darwe ini kana mobil aya nu ngaku nana daek dipoto nah pan teu wawuh bener tah keur ngawawuhkeun urang ka Allah tapakaru fi khalqillah wala tapakaru fi zatillah geura pikiran perkara nu diciptakeun ku Allah ulah pernah mikiran zat Allah pikiran Iqra judulna Iqra teh baca geura sok baca umat Islam ngaharamkeun daging bagong teu meunang daging bagong teu kenging tara ngadalahar tara tuh keun bae tara ngadahar daging bagong lain keun bae wajib ditinggalkeun daging bagong tapi punten sifat ulah nuluduk jiga si eta aya daging bagong tara di dahar ari nyeluduk jiga si bagong sidik cek agama teu meunang korupsi teh cek nagara teu meunang korupsi teh daging bagong masih eta teh tara ngadahar tapi geuning duit rakyat dipaling bagong aduh aing mah wanian-wanian teuing urang Raul udah ngomongkeun bagong na teuing tuh Allah oge nyiptakeun oray teu meunang ngadahar daging oray teu meunang ngan tiron tempo ku urang oray teh ganti kulit teu ganti ngaran
Apan urang geus sakapeung menjaradi jadi orai ting orai kadut meureun. Ganti kulit teu ganti ngaran, tah pengajian di urang teh ganti tiung, ganti baju, ganti ustad, ganti tempat, ganti penceramah, ganti tema, punten ganti teh jeung hatena, nurudat anger, piomongeun anger, paseha anger, kasalaki minculak anger, nu kitu ngaji lain, eta mah ngaji orai. Heuh poho. Well. Gening ikro dibaca. Matak saban-saban maca perkara anu dijadikeun ku Allah tong maca atas nama urang bisi jadi sombong, tong maca atas nama iblis bisi jadi adigung, tong maca atas nama sato bisi diaradu. Tah macana ikro bismi robika, gera baca ku asma kami ceuk Allah teh tuh. Gera sok baca ku asma kami. Lamun dibaca ku asma kami batur teu salat, baca ku sifatnya dedeh teuing euy batur teu salat meureun can apaleun rarakatanana, can apal bacaeunana, sok sampeurkeun urang diajar kitu jeung urang mengpeng urang aya keneh di alam dunya. Kunaon eta? Kunya coba lamun dibaca ku awak urang rada gelo jelema kuat cadu kana salat picah capekeun teh. Hayo cicing. Udah ngaji pengajian jeung urang mah teu kudu luhur-luhur teuing bisa teu kataekan nu kitu wae hese. Da urang mah loba macana cek diri urang salat batur henteu, urang zakat batur henteu, urang haji batur henteu, batur ka masjid urang henteu, batur ngaji urang henteu. Tibalik. Batur urang ngaji batur henteu, urang mere batur henteu, urang soleh batur henteu. Jadi nu henteu teh bahatur, muncul we nafsu asa aing pangsolehna garelo teh. Matak akhirna geus pangajian teh ngarasa diri pangajianana bubar we teh dieu ria datang. Di mana pengawasan macana ulah ku maca diri, lamun maca diri punten bisi nafsu jadi datang akhirnya jadi ujub. Ikro bismi robika ladzi khalaq, gera baca kalau nyebut asma Allah, gera baca ku asma Allah, ulah maca ku setan, ulah maca ku diri, ulah maca ku sato. Lamun maca ku sato bisi diadu, lamun maca ku diri bisi sombong, lamun maca ku setan bisi adigung. Baca ku asma Allah ku sifat welas, ku sifat asih, ku sifat dedeh, ku sifat lemah. Pamajikan baeud baca ku sifatnya gerasok. Pamajikan baeud baca ku sifatnya kunaonnya pamajikan baeud bae. Kajeun 2 poe baeud, 3 poe baeud, 4 poe, saminggu, sabulan, da moal aya pasea. Naha dibaca ku asma Allah, dedeh teuing boa aing anu kurang. Ret kana padaringan kosong beas. Tuh, kapanggih pan baeudna pamajikan teh. Leos ka kamar dikotek tak alat dangdan, udak geus dekok. Lipstik geus dicokelan ku bilik. Ditempo dina laci duit gegeletekan 10.000 dibaca ku asma Allah aing ieu teh salaki kuduna mah nyadiakeun ka pangabutuh pamajikan tuh mah hampura geuning mamah baeud teh lain mamah nu salah tapi abdi we nu lepat punten ieu teh aya artos 2 juta gebrok bikeun kana lahunanana jug langsung panangkep lain tadi damai ba. Matak lamun jelema macana ku kapinteran diri bakal sombong. Jelema maca ku sifat sato bakal diadu. Jelema maca ku sifat setan bakal adigung. Gera baca ku sifat Allah nu lemah lembut, nyaahan, dedehan, asihan, asak hampura. Kardos. Cing, urang lalaunan ngaji bab nu kieu hese. Jetot ibu titajong, gubrag tidagor, irung nyengsol. Baca kunaon macana bismi robika ku asma Allah bawa ieu teh Allah nyaaheun ka urang. Nacing terek ka mana atuh ibu deuk ngadek salaki aing mah. Matak paingan ku Allah diberes seureus salaki keur nguseup beureun amak ibu teh. Mawa lain bedog atuh. Ulah bedog atuh sieun mun. Mawa sapu deuk dihabek ku aing cenah sorolo kubrag cekok eta kadinya gera baca beunah habet kejadian ti tajong bari irung nyengsol oh niat aing salah deuk nyarekan salaki matak Allah teh kudu jadi patokan ulah ngomongkeun Allah ulah ngomongkeun pangeran punten aya nu diomongkeun Allah ari boga harta jadi pedit bibir nyebut Allah ari hate nuturkeun kasih korun.
Bibir ngomongkeun Allah, ari hate sukang gede wadul nuturkeun Abu Jahal. Bibir ngomongkeun Allah, ari hate ngadu domba jiga Abu Lahab. Bibir ngomongkeun Allah tapi sombong jiga Firaun. Matak teu nepi ka Allah nyebut Allah teh, dah hate nu utamaan lain bibir kece. Aral aing da. Baru kanana kitu meureun ngomong Allah teh nya euy nepi we nya. Teu atuh. Kaharti. Gara urang tanya, osok ngawadul? Sok, mengpengker ngaji, sok. Osok ngawadul? Osok sombong? Sok ngomongkeun batur. Ari pangeran ibu saha? Aduh, Allah nu mana? Tuh, wah kapeng-kapengan. Sakapeung setepedah di dieu we ditanya ayeuna. Lamun bener urang mangeran ka Gusti Allah, iraha Allah miwara ngabohong. Iraha Allah miwara ngadu domba, iraha Allah nitah ngomongkeun batur. Justru Allah masa balikna mun apal aib batur tutupan, maka kami cek Allah nutupan aib anjeun. Kasalahan batur tutupan, kami nutupan kasalahan anjeun. Jadi ieu teh geuning can panggihnya jeung Allah teh. Paingan atuh teu pati hidang. Kenah ieu ceramah euy demi Allah ngalartieun sararea aduh. Ngomongkeun Nabi Muhammadnya. Muhammad nu mana itu? Cinta Nabi, sok jawab. Cinta Nabi. Cinta bener? Oke, naon buktina? Cinta Nabi. Naon buktina? Adih. Cinta Nabi, cinta. Naon buktina? Maca sholawat. Hopek, teu nyarek. Poin kahiji eta bener kumaca sholawat sababongan aya Quran innallaha wal malaikatahu yusholluna bener Bu bener ngan tuturkeun sholawat eta lain ucapan ku pagawean. Nah Nabi ngantep yatim henteu, ngantep miskin henteu, Nabi resep nulungan bener. Tah geus maca sholawat teh lakukeun ka yatim, ka miskin, ka jompo, ka kara nyebutkeun cinta Nabi, ka tempo wujudna dina pagaweanana. Ulah nyebutkeun cinta Nabi, cinta nah pedet. Keuna nu kieu heula pangajian mah. Moal waka mekelan karena babu rumah tangga mah mata karabin geus sanggup meureun. Ya. Tuh. Cek kuring oge. Matak nu disebut cinta teh naon sih? Di dieu ge ieu teh rancakeun. Oh batur rumpil. Ieu batur rumpil nya Pak. Lamun ditanya ieu di antara nu hadir aya nu ngiblat ka Imam Syafi'i, bener? Aya nu ngiblat ka Imam Maliki, leres? Aya nu ngiblat ka Imam Hambali nya. Aya oge nu ngiblat ka Imam Maliki, sok ngararaku. Bener tuh Pak? Oke. Menang cep Ustad abdi ngiblat ka Imam Syafi'i, pek. Menang ka Imam Hambali, pek. Menang ka Imam Maliki, pek. Menang ka Imam hiji deui Hambali, pek. Ngan kuring nanya, iraha Imam Syafi'i pasea jeung Imam Maliki. Iraha Imam Syafi'i pasea jeung Imam Maliki. Moal aya cerita jeung sejarah sabab imam itu mah baroga ilmu sehingga bisa ngahargaan karena pendapat jeung perbedaan. Tah urang ngaku Imam Syafi'i nah gurger wae jeung batur Imam Samudra meureun euy. Tuh sepuh ampura abdi sepuh ngarasa laladar jelema teh. Lain asa pang aingna ngaku Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, masjid hiji dogdag di jero aduh Imam Samudra eta mah. Keul atuh da ngarasa ladar jelema teh. Geuning urang teh akuanan Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali. Heueuh, imam eta mah teu ngajarkeun gurger jeung pasea. Sabab itu mah boga ilmu. Ilmuna geus aya na hate sehingga bisa ngahargaan ilmu batur. Ari urang ilmu teh asa nu urang sehingga teu ngahargaan diri batur. Mata gurger we pahereng. Dengekeun sok pasea sia teh. Si dolar tah. Aduh. Matak Allah teh mere we pan. Mere 5 Bu. Heug urang bongkar. Sangkan urang ngarti ka Allahna, apal ka nabina, Allah teh nyiptakeun we 5 rupa. Hiji tempat suci, 2 tanah suci, 3 bulan suci, 4 kala sabalik bisi poho deui. Hiji tempat suci,
2 bulan suci, 3 tanah suci, 4 suci, 5 bulannya, bulan suci. Gersok tataan. Sangkan urang apal karena jati diri urang teh kudu ancrup kadinya. Hiji tempat suci. Aya tempat suci naon Pak? Masjid. Ibu lamun baju kotor daek teu ka masjid. Tuh berarti baju kudu suci. Lamun ibu keur haid daek asup ka masjid. Berarti awak ibu keur kotor teu meunang ka masjid. Sabab deuk asup ka tempat ngan percuma. Baju suci, awak mani, wudu ongko, blus ka tempat suci. Lamun aya nu dibawa hate kotor, kajeun si eta ngariung di tempat suci hatena kotor, bandungan bubar ti masjid ge ngocobrot ngomongkeun batur. Lain we alpan ibu nu kitu teh. Ku kenah ieu ceramah sebuah hampura sebuah. Da geus rada meujeuh ku urang dibuka-bukakeun nu kieu teh atuh. Bongan jelema ulah ngarasa suci supaya dah geus ka tempat suci, ternyata bubar ngomongkeun baturna sia kotor deui hirup teh. Judulna ge tempat suci, baju kotor teu meunang ka masjid da aya najisan. Nu bersih atuh, tuh baju suci. Awak haid teu meunang ka masjid, nah da kotor. Bajuna suci, awakna suci, dek asup ka tempat suci. Percuma dek tempat suci, baju suci, awak suci, lamun hate nu kotor teu saeutik bubar ti masjid ngocobrot ngomongkeun batur. Aing mah di masjid deket jeung nu geunut kuat bau kelek kiek-kiek tuh. Aduh, ku genah euy. Cek. Kumaha? Ngaganggu bau kelek teh. Heuh, batur mah dina kelek pan ibu mah aya nu bau teh dina naon aing mah da. Sedih atuh dah mun kono bau kelek batur ge. Atuh matak naon lamun kieu we sararea. Hiji tah tempat suci. 2 Allah teh nyiptakeun bulan ngarah manusia caricing dina kasucian asup kana bulan suci dititah we puasa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum asup kana tempat suci asup oge kana bulan suci tah bulan suci nu suci adalah bulan. Pertanyaanana urang kamari paruasa cing geus acan cicing dina kasucian apan geus kaliwat bulan sucina. Nah kalau tor deui ibu aya remeh dina bibir sanggup teu keur bulan Ramadan diteleg saacan adan maghrib saremeh aya na bibir teu wani diasupkeun da sieun batal cinta ibu eta aya remeh dina pipi letak Ustad batal lebar can maghrib tuh saremeh tong asup komo gede lamun can ada maghrib leutik harta tong asup lamun lain hak urang komo gede tah urang nanya ai pejabat di luhur puasa osok ngaleg-leg remeh tara ngan lamun triliunan dihakan nepi ka barang lebok nage aspal tuluy deui minyak sia mah ayeuna puasa tapi segala dihakan haram jadah hirup teh teuing. Aduh, kenanya ceramah teh sepuh. Kan bae mumpung ora keneh. Jeung da sadar di dieu nu hadir pejabat teh ngeunah we ngomong ge. Nya lamun aya mah deuk direm we da sieun. Saremeh ulah asup kana beuteung lamun keur bulan puasa can ada maghrib komo loba. Tah simpulkeun dina alam hirup saremeh wae ulah asup komo loba lamun lain anu halal. Puasa teh eta kasucianna. Matak loba jelema nu puasa tapi hakikat mah teu puasa mana sagala dihakan muk aya beunghar BLT lebok beunghar geus gedong boga sawah boga kana BLT hayang teu puasa nu kitu patutna geus mimiti kasindirannya malahan teu kabagian TPP dengkreng ka RW gelo kitu sing teu kunaon nyarekan RW batur menang BLT aing henteu pan ibu mah gedong boga sawah boga budak sakola duit naker nah habat hayang BLT bae we atuh dah hayang kitu teu sadar ngadahar hak batur itu teh sarua jeung teu puasa matak loba puasana meunang lapar jeung dahaga tapi teu kapetik hasil ka ala buah leungit dina pagawean benerna weh ku jarangnya nyaritakeun we jarangnya pedah geus puasa jeung surga surga nu mana perubahan hirup ge eueuh
Sadil aing da aral. 3 kitab suci. Lawan kitab suci ibu Iqra cek Allah teh baca eta kitab suci nu suci kitab. Ari ibu geus maca kitab jug suci teh eta hate. Da loba keneh jelema lekoh maca Qur'an lekoh ngaledek baturna berarti nu suci teh kitab geuning teu asup eta kana hate matak anger we kajen kitab suci dibaca ku hate kotor anger eta Qur'an dipake ngadekan kasalahan batur lain ngadekan kasalahan dirina nu akhirna cekas kana kegorengan batur poho kana kegorengan diri sadajan Qur'an nu dibuka sadajan Qur'an kalimat suci tetep hate kotor mah pak punten Qur'an bakal kakotoran ku goreng hate teuing well bari manehna teh sadar teh sidik nu kitu teh maranehanana maka nu kaopat tanah suci. Bapak umroh ka mana? Arab. Ibu haji ka mana? Arab. Cing teh Pak ai Arab Mekah jeung Madinah teh disebut tanah suci. Naon beda tanah itu jeung tanah ieu? Tanah di Mekah jeung tanah di Indonesia naon bedana? Beda Pak, nu ngabedakeun mah eusi hate. Ini ka tanah suci, ari balik jadi tanah ledok. Mana bukti? Eta cek tetangga, cek geuning balik, oco hajah. Ini nama ka tanah suci, ngan sifat jadi sombong, jadi ria, jadi takabur, tanah ledok cek. Komo aya haji hasem banget, tanah urung. Komo ayah haji kadul ke masjid tanah liat. Komo ayah haji papaseaan tak eta mah jigana teh. Aduh. Ampur haji. Bongan kuring titah nyaritakeun bab nu sanyana sabab hirup tong bermain teori wae eusina atuh bukakeun. Lain haban we ngagugulung cangkang monyet ge apaleun itu teh kalapa ngan teu apal di jerona teu bisa cara mukana cing urang buka mata kudu tumbuh kasadaran eusi. Aduh. Ngeunah da jigana ku ceramah kieu mah kabeh jelema ge kasih niran. Nah atuh lain balik ka itu teh. Oh bener. Maka tanah sok ini ke tanah suci dek salat subuh jam salat subuh itu 4:30 da ngabring jelema jam 2 ka mana salat subuh eta jam 2 arinit ka masjid dek salat subuh 4:30 wirid heula maca Quran heula tawasul heula ngadoa sok ingat-ingat nalika bapak init ka ditu lah dek init salat subuh wae nepi ka jam 2 balik we teh ditu da anger deui kana jam 5 atuh. Kumaha? Pinuh naon? Tuh, ibu pernah kan itu? Tuh, cek urang ge. Ini jam 2 teu kabagian tempat. Coba diurangi di jam 5, kosong keneh tempat. Jadi ieu teh tanah suci teh kudu digubuk ka dieu atuh. Lain ari nit ka tanah suci 35 juta, 75 juta, ini ka itu ari hate jadi ledok mah aing mah aral. Tapi kade bisa aya haji keur baeud tanah ledok ulah. Soalnya ieu mah teu bisa dikunci bibirna ieu mah ya. Aing mah horeamna. Darat pi omongeun. Aya haji teh kieu manyun ditanya. Ceh haji. Ceh haji. Gantawang teh tanah urug sia mah. Ulah. Hah? Tah, darat ditanyakeun. Eta cenah nyebut ka tanah urug teh saha? Tuh, jadi urang ke bawa goreng. Lain keur batur, ilmu mah keur diri, urang mah ulah jadi tanah urug, kudu jadi tanah suci gitu. Maka nulik nu kalima suci. Ngarah manusia apal jati diri nanti kudu cekel 5 rupa. Tempat suci, kitab suci, bulan suci, tanah suci, kalima suci. Ari suci naon? Toharoh, wudu kan? Ai wudu ku cai naon? Cai suci, tapi ai judul cai suci mensucikan. Kuring ini salat asar biar di jalan.
Ini ti Cimaung nah mawa cai teh ditu teu nah da cai mah teu berubah di dieu aya cai suci. Ini bapak ke Jakarta tong mawa cai ti dieu da di Jakarta ge aya cai deuk wudu mah cai itu we da sarua cai mah teu robah cai suci tah anu teu suci mah bibir maneh. Mata rumus nasu suci teh kekemu kan. Bener nu diasupkeun cai sucinya tah lamun bener eta cai suci pake kekemu kaluarkeun oge ucapan nu suci tara ngahina tara ngaledek tara nuding tara nyaci tara geuleuh tara ngewa tah cai suci kaluarga suci ai kekemu ku cai suci kasalaki wae pepolotot eta mah wuduna ku ti kotok. Bau lebih hade bau baham bisa disikat daripada bau caritaan nyeri hati nepi ka kiamat. Najis anjing wae bisa eleh, sanajis na baham anjing bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh, tapi najis na baham manusia mun nyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujak saumur-umur. Cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur? Lain wel mikir. Lain aing mah disangkana teh meureun ceramah teh keur batur meureun nya. Sedikit keur mamatahan maneh imeh. Aduh, teu kuat udah ngayang seuri. Teu sadareun disangkana teh urang teh keur ngomongkeun batur padahal aduh ya Allah. Raraya oge ku cai suci 3 kali, Pak. Bener Bu 3 kali? Tuh, rarai 3 kali. Caina mah suci, nu teh suci mah beungeut. Mataksa geus urang wudu teh beungeut teh kudu suci. Heuna ada di wedak da lain eta, da di lipstik lain eta, kala kahamur duit. Da ku skincare lain eta. Naon atuh beungeut nu suci? Someah dareh deh, alus budi hade basa. Resep jelema nempona. Ti mana ece? Ti Lebak, eudeuh ka Tongoh. Ka mana maneh? Deuk balanya ka warung. Heueuh. Urang ti heula nya tah wudu ka tempo. Ti mana cek loba tatanya teuing atulah teu wudu beuleuh bawok teh. Kahartos. Leungeun di wuduan tong cukat cokot barang batur, tong cubak-cabak anu sejen, matak bener ceuk urang Sunda. Eta leungeun jeung panyokotna ulah sacokot-cokotna mun lain cokoteun. Eta suku jeung palengkahna ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkaheun. Eta panon jeung panempona ulah satempo-tempona mun lain tempoeun. Eta ceuli jeung pangdengena ulah sadenge-dengena mun lain dengeun. Punten ai Bapak Hajat saha namina? Pak Hajat. Sa Bu Tatai. Ai pamegetna? Oh iyo. Lain tadi asongan ka urang. Oh enggak sakieu. Tak ieu anu pangantenan teh Bribda TNI euy. Ahmad Rifki Nur Fauji aing masuk sini isuk teh perang we. Bribda Ahmad Rifki Nur Fauji. Tak ieu teh wasana teh Ahmadnya saya teh. Saya ieu. Ulah sacokot-cokotna nu lain cokoteun. Gara ganti ku ieu. Ulah sacokot-cokotna nu lain cokoteun Ahmad. Eta teh kolot baheula teh Pak mah pagahan yen budak lahir ka dunya teh kudu geus wudu. Panon tong satempo-tempona mulain tempoeunana, bibir tong saucap-ucapna mulain ucapeunana, suku tong jeung suku keur ngalengkah ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkaheunana, leungeun keur nyokot ulah secokot-cokotna mun lain cokoteuna. Wudu teh eta ku kolot baheula mah gambaranna. Nah ari ayeuna wudu jadi rarobah, beungeut dibersihan haseum beungeut anger, bibir kakemu ngocobrot ngomongkeun batur, leungeun wudu tapi naha tunyak-tunyuk anu sejen. Paingan poe ayeuna loba panyakit naha sabab Allah geus rujiteun ka urang ku loba wae kadorakaan. Panon pepolotot bere belek pan eureun molototna. Bibir loba teuing nyarekan batur ceuk Allah teh nasi eta teh eureun-eureun kana ngomongkeun kana gibah kana ngagosip teh eueuh deui dicarek ku Pak Ustad bakal ngalawan, dicarek ku RT bakal nyebut fanatik, eueuh deui carek ku Allah bere panyakit bengo pan ho. Sok ngomongkeun batur kudu bengo sok. Aing meusieuna anu moto. Leungeun tutunjuk wae kana kagorengan batur kana kasalahan batur ceuk Allah teh nasi eta kuat teu eureun kana tudang-tuding batur teh tah cabut tanagana. Bener teh Bu? Pan kumplit bibir bengo ieu kieu.
tinggal suku tah. Suku tujah teh tujang tajeng wae ka pamajikan boboko mun kosong beledag. Lamun termos eueuh caina beledag tah ceuk alus teh nasi eta teh eureun-eureun kana nyirikeun pamajikan cabut tanagana komplit tah. Bener ya? Heuy ceuk emak teh eta emak boga penyakit kitu teh. Tapi emak teu doraka, henteu eta mah ujian keur ngaluluskeun keimanan. Ieu mah keur nu doraka boga penyakit kitu leg-leg tarima. Da jelema boga penyakit mah bakal eureun tina doraka, ngan lamun dibere cager da doraka. Sok ibu ngomongkeun batur keur naon? Keur barusuh keur sehat. Bere barusupan eureun nya. Heeh. Jadi penyakit teh keur ngahapus dosa, sabab jelema geuring mah teu nyieun. Matak anu sok loba ngomongkeun batur mah bere bengok mah teu. Ya Allah. Ya Allah. Mal sekali-kali ya Allah. Aduh, aral atuh dah. Bener. Matak simpulkeun we kahirupan teh aya kahayang. Hayang naon Ibu? Hayang salamet dunya. Robana atina ting ting tembah tum empak tung ting tembah embong pak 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 tung ting tembah embah boba boba embah boba boba embang bang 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 ku hade ya wujud kidampa embong pak tung ting tembah cek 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 cok cek cok cok cek cok cok cek cok cok cek cok cek cok cok cek cok cek cok cok cek dan diajak gelo teh daek we nya cek urang ge di Indonesia mah ngapalkeun ge dinyanyikeun nu tadi doa hayang salamet dunya akhirat. Pertanyaanna ibu hayang salamet dunya akhirat ari panganten papangantenan hayang naon? Sing cinek sing beres kahayang teh ibu dunya hayang salamet dunya ari ieu panganten hayang naon make jeung karawin hayang haneut ibu teh hideng hirup teh jeung hayang haneut mah disimut lur atawa hayang haneut jeung domba ge bisa atuh hayang naon Mbak jawabanna kudu Quran kumaha cek Quran wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Tasimpulkeun rumah tangga teh hayang sakinah mawaddah warahmah. Ibu ngadoakeun ka panganten nyai sing sakinah sing mawaddah sing warahmah bener. Bari ibu oge cari nul panon bati jebleh. Berarti sakinah teh hese. Mata kenolol we kolot baheula. Waduh udah waktu euy teh geussan euy. Nolol lain lamikeun kumamun ngong adan maghrib di. Nolol we kolot baheula ngaranna sawer panganten bagja temen mulia temen anak ki nun wilujeng rawuh di anti-anti kamari di langlangan kasimpangan nu kasep satuhu nun satuhu wur kamari abdi di Tasik nu hajat teh getapan langsung mere 200 300 wur di papag antayan mojang di ibingan di gendingan di nuhun dirampakan rampak kendang hatura hayang turun aing mah hatura ya teh ibu hajat sing sehatnya ai pangantenna mana ieu panganten ibu alhamdulillah sing awetnya kan kade kudu kuat soalnya salah kita ini mah bisa dititah perang isu
Dipapag sok besi aya dulurna sok dipapag antayan mojang diibingan digendingan dirampakan rampak kendang haturan wilujeng sumping nu asa atoh nun haturan wargina oh, alhamdulillah sing nya ka adi teh wargi sami dipapag antayan mojang nah 120 waduh dipapag antayan mojang diibingan digendingan dirampakan rampak kendang haturan wilujeng embung wilujeng sumping nun haturan lola juru kawih mau amak awur ke riweuh teh awur ke riweuh teh asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil simpen di manah nu jembar ayeuna mah beda deui zaman hidup lalagasa wah deui teh teu aya anu meuredi saur Rasulullah estu agama mah tetep puhit nyubadanan kawajiban tapi na kudu sabanding ti lahir nepi ka batin ti dunia parat akhirat wur awur beasna di awur-awur awur-awur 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 beasna di awur-awur. Eta teh filosofi kunaon matangna ulah husnudon hirup teh kudu suudon teh pan husnudon eta aduh cenah bakal diawurkeun moal urang mah talung suudon ibu daripada husnudon bakal diawurkeun da moal kunaon kolot baheula ngawurkeun beas hiji papagah keur nu jadi salaki sangkan sakinah mawadah warohmah lalaki kudu bisa ngawur ka pamajikan ngawur naon eta ngawurkeun ka nyaah sabab pamajikan dicokot kudu jadi salaki teh kudu dipikanyaah tempo inung tempo bapana hayang baju pangmelikeun hayang dahar disugumakeun hayang hiburan ge pasti dipangnyewakeun tah ayeuna dicokot kudu ngaran salaki maka tugas salaki merena pakoh lahir merena pakoh batin eta teh tugas salaki hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan imah pageuh baju teu dar seubeuh kongkorong boga gelang aya raos ibu kadenge pak tugas salaki teh kudu ngawur ka pamajikan disebut merena pakoh lahir
Kadua oge tugas lalaki ge kudu mere napakoh batin. Naon ai batin? Agama mah pangaosan, mah solawatan, mah tawasulan, mah rutinan, mah ka masjid, mah netepan. Tah eta teh tugas salaki. Ibu nu kudu kuat lamun salaki nita salat tandana salaki siap bareng ukur di dunia tapi siap bareng nepi ka alam akhirat. Ngan teuing ieu tah merek ieu. Pecakannya ku bapak, mah lain ngebecos we kana TV. Keur naon pare sebenarnya keok kamari ge. Salat. Kumaha ceuk ieu? Nah sia jadi fanatik. Tah, artinya ibu ukur bogoh di dunia tapi teu hayang bareng di akhirat. Sahingga engke teh salaki deuk ka surga, ibu ku Allah didudut ka neraka. Nah, diparentah ibadah ku Allah di alam dunia, nah bet nolak. Matak teangan nu ngaran salaki, nu nyaah ka ibu lain sebatas mere imah pageuh baju teu dar seubeuh, tapi salaki teh kudu bisa merhatikeun hate ibu agama ngaranna. Hartos? Denge tah. Lain dititah rutinan teh nyangangang wae. 2 3 tugas salaki oge ngawurkeun pan kabeh jelema teh pan ngawurkeun inung bapana ngawurkeun es bonbon ari es bonbon teh permen bapak ai permen teh rasana manis asim asan rame rasanya nano pahit peuheur lada asem pan karampa ku sararea tah rumah tangga teh filosofi gambaran kunaon kolot baheula ngawurkeun permen heueuh rumah tangga teh pahitna peuheurna ladana hasemna karampa nahanana gerhana apal pan ieu korbana da keur bobogohan mah jiga nu heueuh tok ieu nu pangantenan pan jiga nu nya rerenengan kahareup bareng leungeun pacekal-cekal coba nu geus heubeul ieu jiga nu dilapurkeun salaki di mana pamajikan di mana aya carok ibu ngawe ayeuna alah dilapurkeun coba eukeur anyaran leungit saeutik WA teu dibuka ngadat kenapa kamu online kok nggak balas bener coba geus kieu ngawea salaki teh tadi ku ibu teh dibalas sugan lemek sugan nyarek nah apa teh nanyakeun sugan anu ngabalas nah geus nyaho maneh pangaosan lempeng baheula ibu keur anyaran rumah tangga pan baheula mah keung lamun sare jeung lalaki teh da pertama kan make baju di bakutet samping ongkoh di si leungeun teh di kieu tah bakutet ku samping ku sabab salakinya salaki bogoh heupan di kore sanajan awak ibu tertutup tapi salaki ngoreh kunaon eta ku bogoh coba ayeuna geus nini ibu tataranyang sare jeung salaki kumaha cek salaki di calana ngewa hayang asup angin bebengok maneh teh teuing keur ngora mah tertutup tapi salaki ngoreh tapi geus kolot kajeun ibu ulutun tataranyang ngadon dicarekan di calana ngewa geus asup angin mah aing deui nu riweuh kudu ngerok gitu. Nah, babet kitu geus eueuh pikabita. Keur ngora pamajikan mah di lejing biar gairah akang ada. Cobaan ini di lejing. Ngolokop jeung logor. Mata. Tuh enit-enitan kauleman teu oleh duaan mau motor beberek-bekan bari butut mogok di jalan dangaran-ngaran mimiti rumah tangga seia sekata mogok motor didorong kuduaan aya nu nanya majarkeun iin dia coba geus kolot dibonceng ku motor butut dijejak motorna ganti cek aing oge atuh eta teh bakal terjadi pahit peuheur lada hasem rumah tangga bakal terjadi matak cek agama sobirin sing salalabar nama jeung sabar pamajikan tadina geulis engke mah bakal leungit geulisna pamajikan biasa nurut engke mah bakal leungit nurutna pamajikan tara baeud engke mah bandungan ta ieu contona bae weh matak lamun bisa pamajikan teh kudu sarua ngagenakeun hate salaki ngarah tengtem salaki balik ti panyabaan rengkuh denge rengkuh salaki datang teh ieu teh tah kitu tah bapana geuning sumping cekelan leungeunna tulus suntangan tak geus suntangan bapana bilih bade cai leos ka dapur nyokot cai anu tiis keun bae teh make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan bikeun ka salaki teh bapana punten we cai teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum katempo jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh budi pamajikan ka salaki kajeun teh manis dibikeun tapi bunga cobrot we hoyong diseblok rupina mah
beres sarupa kitu leos dianterkeun ka cai bapak bilih kepada kajaman ieu odol ieu sabun ieu sikat dekul salaki mani papageun ku ibu naon mapageunana ieu sarung ieu koko ieu kopea kebutkeun denge lain ka mana karep teuing aya pelebah nyiniran manehna kuat api-apinya roh HP komono tukang balik cenah kitu ih denge heula kudu nepi ka tamah tuh beres sholat kadepruk ibu sujud nalahunan salaki bapana ngomong sih bener bapana puputon kemang kedaton buah kolbu cengceman jiwa akang teh hormatin abdi damun abdi tiba heula nepi kana rumah sampai kalah ngalawan op kegancang teuing udah bawel tuh Bapana hapunten we jis yang beri luhur susah rambut dihanap saya berdapal abdi teh ngalirkeun ngajengkel ngel bapa nu capena bapa nulung sana abdi nu ngarareunahna hapunten ngan punten ieu ceramah teh sepuh jero teuing direret teh matak jojorowokan eta teh teu rumasa nepi ka kitu takomo itu mah eueuh pisan anu kitu nu aya ge salaki datang teh langsung nagog atuh di lawang panto menang duit henteu jadi jeger matak tugas lalaki merena pakoh lahir merena kapoh batin lahir dunya batin agama tugas ibu narimakeun nu kaopat payit peuheur lada haseum rumah tangga bakal terjadi maka sobirin sing salabar kahartos aya yatim teu nu hadir di yatim ayo sini budak yatim ka dieu mana aya yatim itu dia deh sok wanter yatim ayo yatim sini dek dibere duit buru kabur adan mana ya ieu cenah ieu yatim piatu eta mah aki-aki yatim eta mah aing mah pikaseureun heuh 1 2 3 4 mana Ari ibu nguping anak yatim ieu mah nenek yatim 5 genep sok sabaraha urang kan saurang sok bisa nu kalangkung sok buru Ampura poho panya ti ibu teh kitu seukeut dedengean teh komo teu make mic we eueuh nu ngadenge 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 lumayan yang ongkos naon cicing anu usulan naon sok ngomong masjid nu ngabangun nah ibu teu mere atuh bet menta ieu ari kana usulan daek ai mere cadu sia eta mah heeh digugu kalem digugu ya dek euy yo ceceh 1 2 3 4 5 tuh cenah salim ka itu cenah tuh. Oh ka dieu cenah ka dieu. Oke, kamu naon eta Cece? Tong geget ret ka dinya atuh. Sama geuning sih itu mah kabitaan Cece. Sok bade lungsur. Eta 500 si Mamah ka dieu teh. Mana? Ieu, sok. Nek nitipnya nek. Ieu Mas Anes, Pak. Oh, Anes. Mana sok DKM masjidna tuh mana? Paingan ngusulkeun da si eta nu rek nyokotna tuh. 1 2 3 4 5. Itu nu merena geulin ieu. Eta ngadoakeun jajak Allah sananya Pak Ustad sing kagentosan rezekina. Urang mah nya pasti kagentosan eta menang amplop mah.
Itu nu bobor karahayuan mah itu. Ya. Aduh, ting sebara gope mun teu salam. Beak euy. Oh iya aya keneh. Ya Dek, keur Dede ya mah. Ada jajan. Oh, ya, ting sabaraha sapoe. Aduh eta murah gizi. Genah. Neangan 500 ku udunan hese. Keur ngabangun masjid eta teh. Di mana masjidna? Oh sa RW ieu. Namanya kumaha ayeuna? Kala cek nu hiji rek ngabangun masjid, cek nu hiji ngabangun WC. Nu mana nu balaikna teh? Ngabangun masjid tapi MC heula gitu. MC ka heula. Oh masjid mah atos. Nah tuh tadi ibu mah kejeung ngabangun masjid teu ngomongkeun ngabangun WC. Ah ka dieu keun deui da teu keur WC. Ngeus kok bae. Ngan bae. Ngan pangdoakeun panganten moga-moga sing arawet. Amin. Rumah tanggana sakinah mawadah warohmah. Amin. Sing parek milikna, deukeut rizkina, anggang balayeuna, jauh cocobina. Malah mandar da keur ngeket rumah tangga teh ku anak, moga-moga we atuh sataun ka hareup sing borosot teh baroga budak. Amin. Keun bae kembar oge keun bae. Ibu ge sing sarehat. Amin. Tah doakeun kuring sok ibu nu ngadoana sok naon? Amin. Jika di jodoh. Amin. Sing deet jodona, bororah deet geus 40 acan lain deet jero teuing. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana paralun anu kasuhun nu ninggalin nu dipamri hampura anu kateda billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Nah, nuhun ka Bang Ustaz gerahana anu pas bagi seurang mudah-mudahan naon-naon anu digikeun kau Bang Ustaz urang biasa ngalaksakeun dina sahari-harina. Isin kuring atas tami pengatur acara nyugun dihapunten buh pilih bana dina acara ngeriosna rada uga mudah-mudahan bisa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.